tiasa nyentuh oke sadaya masyarakat sadaya berkurang. Salah satu anggota pimpinan jamaah ulang dakwah kurang selaku pemuda Persis sanes sakur kangge simkuring sareng anu aya di masjid selaku anggota pemuda Persis. Tapi dakwah kurang pami urang simkuring tadi contohna wilayah ulang dakwah kurang kerata kami sadaya masyarakat penuaian ulang sami hartosna pimpinan jamaah anu aya pemuda Persis anu aya di Rancatugu adalah remaja masjidna urang ngaos ka masjid teh sanes pikeun urang antang ngumpul di masjid tapi pikeun ngajak oke anu sanes ngamigita anu sanes pikeun sami-sami naon hoyong ngaraos ka kita pemuda anu tinggal di lemburna pemuda anu tinggal di negara Indonesia pikeun ngabuktoskeun dika cinta kana agamana pikeun ngabuktoskeun dika cinta kana lembur atanapi bahkan anu langkung luas negarana kedah ngabuktoskeun dia dakwah Islam teh leres-leres sanes di sebatas icip-icip kami urang pribadi tapi kami sadaya pikeun naon pami tadi dibahasakeun rasa cinta tanah air atanapi nu di langkung sempitkeun rasa cinta dika cinta lembur oke kedah selaras saat urang dika cinta agama urang diurus dikembangkeun tembok urang oge diurus enten merata dakwah urang karena non Islam diciptakeun teh agama Islam dicanda ku Nabi Muhammad itu janten rahmatan lil alamin sanes rahmatan muslimin pemuda Persis teh kedah janten pemuda anu rahmatan lil alamin nyalametkeun mika cinta pikeun alamin sadaya alam lil pemudi cenah bahasa pami kami sing kuring mah amin. Nah, ieu mah nyambung obrolan para pemuda anu sami-sami mihar ridho ti Allah Subhanahu wa taala dina kaayaan situ tantos janten tertarosan pami tadi aya dua bahasa anu dibentrokeun nasionalisme sareng kaislaman cinta tanah air sareng kaislaman nah leres-leres kedah dibentrokeun nah leres-leres kedah dipisahkeun atanapi tiasa diijikeun pami nyanda obrolan deui ti sanes simkuring sering ngobrolkeun terkait masih keneh salah sawios dina tulisan guru urang nyaeta Kiai Haji Isa Ansori Allah yarham para guru besar Persatuan Islam anu naon janten panutan pikeun sadaya asati oke tantos jeung kewajiban kami urang salaku kaula muda Persatuan Islam kedah ngajakeun oge para guru besar Persis kami dijaga. Nah Kiai Haji Isa Ansori dina sawios catatana dina sawios tulisanna panginten priadi mah kantos maca atanapi nu sanes kantos ngobrolkeun sareng simkuring dina buku manifest ingat ya deh manifest perjuangan persatuan Islam Kiai Haji Isa Ansori sekitar tahun 1870 kan. Jadinya Kiai Haji Isa Ansori nyaritakeun ngeunaan kumaha perkembangan persatuan Islam dina zaman kapungkur, dina samasa ayeuna hirup tumbuh kembang nembuh kembangkeun pribadina sareng tumbuh kembangkeun organisasi persatuan Islam. Kiai Haji Isa Ansori dina catatanna tiasa disebatkeun
ngasajajarkeun atanapi tiasa kasebat perjuangan persatuan Islam dina masa munculna, dina masa berdirinya hampir sami sareng sakumaha nu diperjuangkeun ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nalika numbuh kembangkeun, nalika nyobian ngadirikeun, nalika nyobian ngenalkeun agama anu egal nyaeta agama Islam dina mayuna dina yang harapan umat dina masa jahiliyah zaman kapungkur. Nah kasebat kitu dina masa munculna persatuan Islam di Indonesia atanapi tangkosna da lahirna di Indonesia dina masa nawintana agama Islam parantos dikenal masyarakat Indonesia secara luas. Oke dina zaman kapungkur kurang masih keneh terjebak ku situasi anu masih keneh kental ku dunia penjajahan tahun 1860 tahun 1870-an. Yang ngobrolkeun sejarah wae ada seger kami ngobrolkeun sejarah mah saca rada semangat intinya biasanya ngobrolkeun sejarah si kana mualimin sareng sadaya ngobrolkeun sejarah semangat gitu kan. Nah, dina masa munculna persatuan Islam terus orang Indonesia dina zaman kapungkur nu kahiji masih keneh terjebak ku dunia penjajahan, kolonialisme sareng sagarutina. Masih berkembang deui rampung berkembang deui ajaran Islam anu saras sejajar sareng kabudayaan dina zaman kapungkur. Pami urang kuningan dikenalkeun agama Islam ka Indonesia salah sawiosna ku Wali Songo ya. Wali Songo ngadakwahkeun tah ieu ge janten pertarosannya persatuan Islam mandang Wali Songo siga kumaha nya. Oke, janten pertarosan sakieu ka asal urang. Nah, Wali Songo anu ku urang mengenalkeun agama Islam ka Indonesia. Nah, dakwahkeun ka Islaman teh berbarengan samaya di lembur tetapi di masyarakat Indonesia di zaman kapungkur. Sehingga ajaran Islam zaman kapungkur masih keneh seueur anu kacampuran ku adat budaya anu berbentrokan sareng ajaran Islam anu dicaritakeun ku sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atanapi tangkos anu aya dina Al-Qur'an. Nah, persatuan Islam dina awal yang rokat hoyong ngaleungkeun ajaran-ajaran anu bala terus kitu. Tidinya kacaritakeun bahasa Kyai Haji Isa Ansori, gerakan persatuan Islam di zaman kapungkur kasebat teh gerakan puritan atanapi gerakan purifikasi. Pami dina bahasa Inggris naon hartosna pure teh pure PURE. Naon Ustaz Eri hartosna pure? Aya nu jago bahasa Inggris. Benernya sih kuring ya sertifikat. Pure teh aya kamera Google ya hartosna pure. Pure teh naon hartosna? Bersihnya naon aya nu searching naon aslinya asli bersih suci eta hartosna pure. Nah anu disebat purifikasi atanapi yes pamili dicatat dina bahasa Inggris nyata
tina kata pure eta. Nyata gerakan purifikasi teh gerakan pemurnian, gerakan pembersihan, hartosna pemurnian kubur anu dicanang ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nebihkeun dina ajaran anu ka kotoran ku bercak budaya anu bertentangan sareng agama Islam. Sehingga naon dina zaman awal munculna persatuan Islam kental sareng bahasa aya sunnah aya bid'ah. Sunnah mah anu sesuai Nah, gerakan Persis, gerakan dakwah Persis mah zaman kapur saur Prof. Mamanuna tasyadud keras, pami zaman ayeuna mah tawassud. Berarti pami lawan kena kerasnya non tasahul, ayat tasyadud, ayat tasahul, ayat tawassud. Gerakan Persis zaman ayeuna mah tawassud. Janten pami kapungkur mah cenderung keras ngabid'ahkeun, pami ayeuna mah bahasana teh sanes bid'ah. Tapi tenyuna kata Nabi kira-kira benten deui sarengnya, benten sareng zaman kapungkur. Nah, justru ieu janten pertarosan eta Nabi janten bahan obrolannya kangge menurut cimkuring mah pamiti payun sukses nah berkembangna ajaran persatuan ajaran Islam atau Nabi khususna ajaran Persis ku para tokohna Hasan Muhammad Nasir Kiai Haji Ansori sareng anu sanesna ngakanter masihan serangan balik kan sanes counter kan masihan serangan balik ka para elit politik pemerintah anu ngabentrokeun istilah nasionalisme benten sareng kaislaman cinta tanah air teh benten sareng mika cinta kana agama. Masihan serangan ka para elit politik anu masihan penjelasan kitu teh nyata ku penjelasan anu galak sigata Islam teh siga kitu Islam mun urang mika cinta Islam sami sareng jeung mika cinta tanah air oke bahkan pami bahasa khususna karena pembahasan agama mah ieu mah sunnah ieu nyunah ieu bid'ah diserang balikna ku istilah-istilah anu keras ku ajaran-ajaran anu keras anu tadi sehingga ku ajaran keras anu sapertos kitu walaupun disebat tadi asing masyarakat Indonesia terbiasa ku ajaran siga kitu ternyata persatuan Islam dina zaman Pak berkembang luas buktina naon ku dina buku Kiai Isa Ansori disebatkeun dina masa munculna berkembang persatuan Islam tulisan-tulisan para asatid Persis mimbar-mimbar para asatid Persis sangat ditunggu-tunggu ku masyarakat dina zaman kapungkur walaupun penjelasan guruna penjelasan ustadzna kalah ameng-amengkan nyarek anu bid'ah nyarek anu sesuai sareng ajaran Islam nyarek anu beda naon sareng naon anu dicontohkeun ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tah dina zaman ayeuna Persis anu cenderung menengah teu keras teu lembut terus masyarakat anu di doktrin ku pamarentahna siga zaman kapungkur deui Islam teh beda jeung nasionalis mika cinta tanah air teh beda jeung mika cinta kana agama tapi dakwah urang anu tangtos masyhur pada uningan auzubillahi minasyaitonir rajim laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah saestuna laqad kana lakum geus dijadikeun pikeun urang sadayana fi rasulillah dina diri Rasulullah SAW uswatun hasanah contoh teladan anu tantos kedah dituturkeun pikeun urang sadaya. Nah, tadi nu kasebat Kiai Haji Ansori nyamikeun perjuangan Persis awal muncul sapertos Nabi Muhammad SAW mengenalkan keislaman ke masyarakat jahiliyah di zaman kapungkur. Islam anu enggal dongkap dicanak ku Nabi Muhammad SAW, tauhid anu enggal dicanak ku
Nabi Muhammad SAW tantos disebat asing ku para masyarakat jahiliyah di zaman kapungkur. Sami siga Persis nalika dicana ku Hasan, ku Kiai Ansori, ku para asing dan sanesna disebat asing ku masyarakat Indonesia di zaman kapungkur. Tapi ku disebat asingna tengah damel tantos diri Rasulullah SAW kami bahasa urang eta pinter. Para asatid Persis pinter. Tapi langkung janten dijantenkeun motivasi. Pinter. Numbuh kembangkeun keyakinan enggal anu dicanda tapi tantos sesuai sareng tuntunan naon anu bakti paparing ku Allah Subhanahu wa taala anu dina Al-Qur'an sareng tantos sunah anu parantos dicontohkeun ku Rasulullah SAW. Nah, dina hiji hal eta pami kurang kuningan Rasulullah SAW metode dakwah anu kurang kenal dikawin kurang nawas nuju alim dugikeun ka ayeuna aya kasebat dakwah Rasul teh secara sembunyi-sembunyi sareng terang-terangan. Aya anu susulumputan aya anu susulumputan sareng anu aya terang-terangan dipayeuneun halayak umum. Persatuan zaman kapungkur para pendahulu Persis teu aya niat ngabentuk organisasi, tapi justru ngabentuk studi klub atau napi kelompok belajar. Siga urang kali sekolah piwang ngakaji hiji tema pikeun dibahas kangge presentasi di kelas. Tah para asatid urang ge siga kitu, kawitna teu aya niatan pikeun ngajarkeun persatuan Islam siga organisasi sapertos dinten ieu anu gaduh ADART atau napi Ki Akide gaduh aturan organisasi anu apa gaduh anggota anu ratusan ribu atau napi simpatisan anu jutaan misalnya, tapi kelompok anu alih jika orang main ngurus rancang tungku ngobrol di masjid ngobrol terkait kumaha ieu pangaosan minggu payun ngabahas naon pangaosan minggu payun bade ngulong sana santana ngobrolkeun kitu heula para asatid urang teh panggil iya di lembur urang teh aya masalah ini urang kudu kumaha dakwah urang teh santana dibentuk pertarosan alit heula sapertos kitu ayeuna kadang urang sok disibukkeun kumaha carana PJ rancang tungku pami ayeuna ninggal anggota pangseurna kumaha sakan beuki seueur kadang obrolanna panginan beuki sakapun saterus kitu pami simkuring ngeunteung ka jamaah nyalira sababaraha tahun kapangker pami simkuring di jalan simpatisan makmur pimpinan jamaah teh langkung makmur di pimpinan cabang pami simkuring emot kapangker lantaran naon pami ngeunteung dina kegiatan Ramadan pimpinan cabang mah taya kegiatan atau nabi bahkan kegiatan teh pengawasan rutin unggul tapi naon aja lebih lama biasa dugi ngalaksanakeun lomba dinia sakecamatan sakecamatan atau napi sok sanaos ayeuna mah bener eta zaman kapungkur simkuring ya garis kapungkur. Nah dina saparantos simkuring jantan anggota kisah keningkan ngaraos pinter kami ngobrolkeun kadinya sehingga fokus hoyong ngajantenkeun PJW ulang teh santana nambih anggota sehingga pada molan atanapi urang teh nyadamel urang teu fokus karena permasalahan naon salasna anu dipayeuneun ku PJW ulang simkuring teh naon ngemot kana nambihan anggota salah. Ternyata antukna naon nambihan anggota itu permasalahan anu aya di lembur ge malah ngajantenkeun seolah
pemuda Persis teh jadi kesana dia kedua mah eksklusif kan. Jadi iya orang-orang masjid rukun dianggap alim, gaul di masyarakat jadi kaku, pendam jeung urang siga nya hormat menghormat gitu, tapi seolah sareng jalmi anu sanes. Jadi siga ABK disebutnya diasingkeun. Diasingkeun ke masyarakat, pamit peryogi obrolan karena mau agama, makanya jangan ngobrol sama pemuda. Tapi salian eta pemuda di sekedar di non ulubiung gitu karena perkawis masalah kemasyarakatan. Nah dina emutan eta simkuring. Maksud tadi tangkos kuantitas anggota anu seueur anu aya di PJ Rancatungku janten prestasi anu leres kage pimpinan jamaah masing-masing kage pimpinan jamaah Rancatungku tantos kedah oge dipertahankeun. Tapi kami kapayuna dakwah urang ulah sebatas kumaha anggota anu 50 urang biasa janten 60 kali lipat 2 kali lipat atau napi sabaraha kali lipat. Tapi ku seueurna anggota kedah beuki ngadamel dakwah urang produktif. Ku seueurna anggota kedah beuki ngadamel dakwah urang teh beuki mentas ka sadaya masyarakat. Anu tadi teh dakwah urang teh sanes sebatas kangge urang anu aya di masjid rukun. Kangge urang kangge simkuring khususna di Palun sok biasa sok atoh pamingat lah tablik akbar anu sukses. Tapi tangtos sadaya jamaah sadaya lembur kami menurut simkuring terus anggota mau anggotanya sakit sadaya lagi biasa adalah tablik akbar anu mustamina seueur mah anu asatirna kahot mah bade asatir internal usah misal usah Eka usah Ucu anu ayeuna tos ulang-ulang buana ka dunia nasional ke TV media nasional atau napi bahkan asatid anu naon komersil Ustadz Evi, Ustadz Adi Tahir, Adi Hidayat atau napi sajabangan biasa sakaya jalmi kami ngayakeun kegiatan seperti itu. Tapi urang sanggem ngurus lembur pemuda Persis sanes ngurus masjid rukun. Sehingga Persis teh sok dikenal ku dakwahna ngabid'ahkeun istilah-istilah anu asing dina keagamaan kaya contohna di Rasul. Persis teh sok dianggap vokal dina fikih ibadah. Padahal naon Islam mah teu ngajarkeun urang sakan ngurus ibadah hukum. Fikih teh sanes ngurus sanes ngajarkeun urang pikeun paham ibadah hukum. Tapi fikih teh pami urang nu di mualimin khususna simkuring anu mualimin pernah diajar fikih siasat walaupun asing misalnya tepatos ngartos di sekolah. Aya fikih deui anu sanesna fikih politik, fikih dagang. Bahkan aya tulisan fikih maritim, fikih ke maritim teh ke pulauan ke dunia nusa kitu. Janten fikih teh sanes ngajarkeun tentang salat hukum, sanes tentang ibadah hukum. Aya fikih sosial masyarakat. Nah, pemuda Persis dina dinten ieu ulah melong kana masjidna wuku. Atanapi bahkan anu dicontohkeun ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pami tadi kasebat aya dakwah sembunyi-sembunyi sareng dakwah terang-terangan. Dakwah sembunyi-sembunyi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngajak orang-orang anu paling caket, anu paling karib emangna kami bahasa urang bibina tatanggina sanang saudara wagina sarta acan ngajak anu sanes dina hal anu kitu wae anu paling keras nyarek ka Rasul teh kan sanes batur. Ternyata mang ngalira kapayang urang kami urang dianggap asing di lembur urang. PJ Rancatungku dianggap asing karena ngadakwahkeun kasaean ku masyarakat Rancatungku anu luas. Komodo itu nyarek mata ternyata mah urang tulung urang. Kacida meureun nyeri hate anu karasa ku urang. Kacida remukna paginten sumanget urang teh nu kagina. Naon sumanget pisan ayeuna dicarek
kumangna. Tapi dina nalika itu walaupun bicara kudu jadi dulu, kudu jadi imam, Rasulullah SAW tantos melalui tuntunan wahyu ya Allah Subhanahu wa taala terus gencar ngajarkeun kaislaman ka orang-orang anu paling cakep. Sehingga pamit tadi disebut dakwah tersebut sembunyi-sembunyi karena pamit dakwah secara terang-terangan ayeuna Islam dianggap asing jauh tekukuh dina halayak ramai urang ngajarkeun ngenalkeun ka tauhidan meureun tangtos ku jalan nu caket we dicaram kudu kubantul. Nah ayeuna tos terkumpulna sababaraha ini namun anggota sareng simpatisan meureun kasebatna pami ayeuna urang Rasulullah SAW dituntun pikeun hijrah di Makkah ke Madinah. Daya lain daya sanes tujuan dakwah ka hijrah ke Madinah teh pikeun anu tadi teh ngalancarkeun metode dakwah anu kadua. Tadina Islam diajarkeun secara sembunyi-sembunyi, ayeuna diajarkeun secara terang-terangan. Karena naon pami dina tulisan Imam Malik pami terlepas masyarakat Madinah dina zaman kapungkur pami dibahasakeun mah kieu. Pami aya nabi anu turun di Madinah mah dikanturkeun ku nabi teh orang Madinah masih enggal. Pami orang Makkah mah jahiliyahna orang Makkah teh tos dikanturkeun ku nabi anu satacan Nabi Muhammad teh langkung lami. Mata jahiliyahna langkung-langkung tibatan masyarakat Madinah. Masyarakat Madinah mah soksana jahiliyahna masih aya, tapi langkung kenal karena bab moral sareng bab nilai. Janten kesesatkeun kenalkeun keislaman. Dina masa dakwah Madinah eta, Nabi Muhammad gaduh tilu cara pikeun nyebarluaskeun keislaman. Anu kahiji nyaeta dirikeun uhuwah Islamiyah duduluran sasama teu aya anu langkung luhur, teu aya anu langkung handap, bade beunghar, bade kirang, kana pikiran sadayana jam sami payuneun Allah Subhanahu wa taala nyata nu kahiji Nabi Muhammad SAW ngajarkeun uhuwah Islamiyah ayeuna halayak Madinah di zaman kapungkur kaum naon sebat teh Ansor sareng Muhajirin Ansor Muhajirin mah hijrah. Nah saatosna nembarkeun uhuwah Islamiyah Nabi Muhammad ngadirikeun masjid didinya sebagai sarana prasarana pikeun ngariung ngempal masyarakat dina zaman kapungkur. Masjid kahiji anu dibangun saat hijrah naon namina teh anu angkat keneh masjid naon Kuba nya. Tah Nabi Muhammad teh ngadirikeun masjid Kuba di Madinah kangge naon? Pami tadi Persis teh dikenal sebagai anu vokal karena fikih ibadah. Di masjid ngabahas ibadah hukul, pada kurban urang ngariung, pada sholat id urang ngariung, pada ngempalkeun zakat urang ngariung. Tah kami diuihkeun karena definisi masjid zaman kapungkur. Nabi Muhammad ngadirikeun masjid Kuba payuneun kaum kangge ngobrolkeun sagarupi masalah kemasyarakatan di zaman kapungkur. Nabi Muhammad ngobrolkeun ibadah, Nabi Muhammad ngobrolkeun politik kemasyarakatan, Nabi Muhammad ngobrolkeun ekonomi, perdagangan, sareng sagarupina kecuali jual beli panganan di masjid di zaman kapungkur. Nah mau kitu sakumaha
Tiasa pemuda Persis di zaman ayeuna ngawin gede fungsi masjid karena sakumaha fungsi masjid di zaman kapungkur. Sok sanaos paminten media ulama ayeuna namanya pamisimpulan kayak ngabahasakeun mah rupi-rupi media dakwah mah. Pami bahasa pimpinan cabang dinten ieu dakwah urang ulah monoton dakwah mimbar yang unggul. Dakwah urang teh ulah dakwah ceramah we unggul dina mimbar. Tapi dakwah orang kan biasa dakwah bil futsal, dakwah bil ML, dakwah bil liwat, dakwah bil dakwah orang teh rupi-rupi jalan sampai mesti dulu. Tapi karena dakwah orang anu cenderung rupi-rupi media cenderung luas dunia tetap tumpuan tetap pusatna kedah ngajantengkeun pemuda Persis produktifna di masjid. Ulah dugikeun karena ayeuna fokusna tadi teh dakwahna aya di lapang, dakwahna aya di jalan, dakwahna aya di gang, tapi masjid hilap. Nah, sehingga naon pami urang dakwahna pilih-pilih anu tadi teh urang fokus ngajakan di lapang, urang fokus ngajakan di gang tapi hilap ngajak di masjid, sehingga masyarakat teh moal terlalu simpati ka pemuda Persis anu non terlalu mandang bahwa masjid teh hal anu tempat anu penting pikeun urang hidup. Tangtos jumaahan mah janten kewajiban pikeun sadayana pamengga teu aya kadang jalmi sa borong-borong kadang jumaahan tetep dibudak. Tapi kumaha sangkan jalma anu borong anu tadi teh anu jumaahan dibudak tapi salat fardu anu lainna can tantu kumaha sangkan cara urang jalma anu tadi teh lain budak jumaahan ngumpul ka masjid teh. Bapak-bapak atanapi ihwatu iman teh ngumpul teh sanes sakur lamun rek aya salat Id, kurban sareng sagarupin. Tapi sagarupin permasalahan tantos tiasa janten di obrolkeun di masjid. Pami simkuring ngeunteun ayeuna karena kebiasaan masyarakat. Ayeuna teh sanes ulah maka ngobrolkeun kana hukumna we. Ayeuna menyebar luasna bang emok benernya bahasana teh. Anu atanapi rentenir sareng nu caket kana lewat sakarupin. Tah kadang eta teh pami simkuring kayak nyebarkeun komo di masyarakat pamungkur eta teh janten masalah anu nyebar luas di sadaya umur pami simkuring kayak nyebarkeun. Tah pami orang-orang masjid teu mandang kana obrolan eta tangkos masyarakat teh moal terlalu simpati, moal terlalu menganggap penting, moal terlalu nganggap bahwa masjid teh moal bisa ngahadirkeun solusi kana hiji hal eta. Karena naon hukum riba mah apa haram. Tapi kumaha sangkan urang bisa bener-bener ngahindari riba karena lain karena hukumna. Tapi kumaha sangkan kebutuhan hidup katutupan. Ayeuna di masjid di pasihan pencerahan hukum riba teh kumaha. Tapi tetep nalika eueuh ka bumi riba teh disinghareupan teh secara jelas. Pinjaman anu kitu teh kurang teh biasa di tapi kebutuhan teh katutupan tah orang-orang masjid teh kedah maksud mandang teh sanes mau ngumpul mandang teh kumaha orang masjid peduli karena kayaan kasus-kasus anu kedah ditangani di masyarakat. Tah kadinya mah anu tadi teh kami Islam turun sebagai rahmatan lil alamin, pemuda Persis kedah turun sebagai rahmatan lil alamin, sadis rahmatan lil kumaha sangkan anu tadi ajaran Islam anu
dianggap asing nalika sumpingna nalika dongkapna. Dinten ayeuna euy deui pamiseun tiasa disebatkeun ajaran Islam teh asing, kumaha aya teh carana urang diparluaskeun kaislaman melalui media dakwah remaja masjid atanapi pemuda Persis. Pami tadi Rasulullah SAW nyontohkeun dakwah anu kahiji nyaeta dakwah Islamiyah urang naon jeung masyarakat teh gotong royong deui, kerja bakti deui, terus ngajantenkeun masjid atanapi ngajantenkeun ayana hiji media pikeun numpah curahkeun sagala rupi masalah anu aya di masyarakat. Saatos masyarakat ngaraos pentingna ukhuwah Islamiyah, oge aya sarana prasarana pikeun nyurah tumpahkeun sagala rupi kasusah. Nabi Muhammad SAW gaduh cara anu katilu saatos masyarakat saperos kitu di Madinah anjeunna Nabi Muhammad nyobian ngadirikeun daulah Islamiyah. Janten pami urang dikenal Nabi Muhammad sebagai guru agama nalika sumping ka dunia. Di Madinah mah Nabi Muhammad sanes guru agama unggul, sanes jalmi anu dituntut pikeun nyebarluaskeun ketauhidan agama Islam unggul. Tapi Nabi Muhammad di Madinah dikenal sebagai pemimpin umat di zaman kepupur. Janten naon presidenna disebutna atanapi kumaha karena didinya naon Madinah didirikan sebagai tadita daulah Islamiyah, kekuatan Islam di zaman kapungkur. Janten eta nalika masyarakat ngaraos asing ku kabeneran anu dicanang urang sadayana, ku kabeneran anu dicanang urang, maka pami dicontohkeun ku Nabi Muhammad saperos kitu kawitna ngajak kajamian bangsa ketna bicarakeun wargi rerencangan sabaya rerencangan nongkrong terus disebarluaskeun ka halayak adulan luas, diajarkeun gotong royong, diajarkeun duduluran, diajarkeun sabilulunan lamun bahasa urang Kabupaten Bandung. Terus nyobian ngayakeun nangtoskeun tempat kumpul sentralna di mana pamilihna tos janten masjid. Terus aya media terus nyobian ngadakwahkeun ajaran Islam siga kumaha mengenalkeun hukum-hukum Islam siga kumaha. Ucaran Nabi Muhammad mah tadi kasebatna iklan daulah Islamiyah ngadirikeun negara Islam anu saperosna. Tahi waktu iman majelis malam Sabtu pimpinan jamaah pemuda Persis Rancak Tengku pamiseun disebatkeun saperos kitu nalika Islam diajarkeun ka masyarakat nalika awal munculna ku Nabi Muhammad SAW. Nabi Muhammad janten guru ngaji, janten guru agama, Nabi Muhammad janten pamimpin di antawis umat sadayana. Pami diwihkeun kana obrolan bahwa Islam teh nyaeta sanes ngatur pikeun ritual ibadah kumpul. Tapi Islam teh ngatur sangkan kumaha sagala rupi aspek kehidupan urang janten teratur sagala rupina. Ibadah, muamalah, politik sareng sagala rupina diatur ku agama Islam anu kafah. Berarti pami disebatkeun saperos kitu, pami ayeuna diuihkeun kana zaman munculna persatuan Islam atanapi zaman munculna sataacan merdekana Republik Indonesia. Pami disebatkeun paling Islam saha, paling nasionalisme saha, tangtos persatuan Islam biasa kasebat paling agamis, Islamis, paling nasionalis. Teu tiasa dipisahkeun antawis duana karena naon ku
keislaman kurang diatur mika cinta kajalan agama manusia. Mika cinta ngajalankeun aturan anu aya di negara sapertos itu. Jantan dakwah keislaman lancar, dakwah kemasyarakatan berjalan oke. Pemuda persis jantan roda panghirup kehidupan agama dilebur, oke jantan panghirup roda kehidupan sosial masyarakat dileburna oke masing-masing. Sehingga tadi urang teh gaul teh antang di masjid teh sanes kage urang aya di masjid rukun. Tapi kedah jantan ngajalankeun anu sanes ge antang oge kabita kage gaul ka masjid. Urang antang batur ge kabita. Nah, pagitan sakit itu jangan obrolan ngomong ieu mah. Hapunten anu kasuhun pilih seueur bahasa anu kirang rawas katampina atanapi bahkan teu kahartos nu kusimkuring dicarioskeun. Kadang naon nu kusimkuring dicarioskeun langkung jelas nalika teu dijelaskeun. Hapunten anu kasuhun sakali deui mudah-mudahan janten pelajaran kanggo urang sadayana khususna kami simkuring umumna kami sadayana paminta dibahasakeun dina prologna simkuring ngobrolkeun terkait nasionalisme sareng kaislaman. Urang kantos kedah janten pelopor anu mika cinta kana lembur urang sareng mika cinta kana agama urang. Ulah deng-deng kana salah sahiji bahkan Islam ngatur pikeun nyaimbangkeun sagala aspek kehidupan. Allahu yakhudhu bi'aidina ila ma'fihi khairun fil Islam wal muslimin ana muslimun qabla kulli syai'. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakumullah khairan ka Al-Ustaz anu panantos nyampaikeun materina. Urang itu janten langkung terang teu kumaha perjuangan sepuh-sepuh urang, guru-guru urang kapungkur dina ngadakwahkeun Islam. Mugia sejarah dan kisah anu parantos disebutkeun Pak Ustaz mengenai perjuangan guru-guru urang anu parantos ngadakwahkeun Islam. Tiasa janten motivasi kami urang supados urang tiasa semangat tina ngajalankeun dakwah Islamiyah urang sadaya. Ihwatu iman rahimakumullah, kumari materi yang Ustaz parantos rengsek kituna simkuring nutup acara doa Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tapi di asrama kita di semester 2 teh, semester 2 teh, dia jadi